Wahyu pasal 16 Ti jero bai suci aya nu ngagentra handuruan nimbalan ka malaikat anu tujuh tea gerabral eusi tujuh pinggan babendu Allah teh tamplokeun ka bumi. Bral nu kahiji indit eusi pingganna ditamplokeun ka bumi. Seuk jelema-jelema anu make cap sato jeung nyarembah ka arsana tea awakna pinuku bisul nya jahat nya nyeri ka bina-bina. Malaikat nu kadua eusi pinggana ditamplokeun ka laut. Seuk cai laut robah badis keuti jelema nu geus paeh. Tuluy makhluk-makhluk nu hirup di laut kabeh paraeh. Malaikat nu katilu eusi pinggana ditamplokeun ka walungan-walungan jeung sumber-sumber cai. Bruy cai nang aja digetih. Malaikat nu nyangking cai nyoara, nun anu kalangkungnya suci, gustining kiwari, gustining bihari, hukum gusti estu adil, parantos sawajarna, tukang-tukang mocorkeun getih umat Allah, sareng nabi-nabi teh, ku gusti diinuman deui getih. Tina mesbah oge bijil suara. Saestuna nun Allah numur bawi sesa, hukum gusti adil tur sayakti. Malaikat nuka opat, eusi pinggana ditamplokeun kana panon poe. Sebret panon poe ngaluarkeun panas luar biasa, pikeun ngagarang manusa. Seuk jelema-jelema kagarang ku panon poe, tuluy maranehna nyarumpahan ka Allah, anu kagungan kawasa ngaragragkeun eta balai. Tapi manusia teh teu aya eueuh-eueuhna. Ulah bon muji kana kaagungan Allah. Malaikat anu kalima eusi pinggana ditamplokeun kana tahta satotea. Reup wilayah kakawasaanana ngajadi poek sarta jelma-jelma katarajang ku nyeri anu kamina-bina nepi ka pating perket ngegelan letas sorangan. Seuk nyarumpahan ka Allah nu di sawarga lantaran aral ku kanyeri sarta awakna pinuh ku bisul tea. Tobat mah henteu. Malaikat anu kagenep eusi pinggana ditamplokeun ka hiji walungan gede nyaeta Ci Efrat. Set eta Ci Efrat saat ngoletrak sarta jadi pijalaneun raja-raja di Tatar Wetan. Seuk tina sungut naga, tina sungut sato, jeung tina sungut nabi palsuna, aya tilu roh najis kaluar. Banguna jiga bangkong, eta teh roh-roh setan, anu nyarion kaahengan-kaahengan. Terus ngulayab ka sakuliah dunya, ngadatangan raja-raja arek dibawa sakait kana hiji perang dina poe anu agung. Poening pangeran nu murba wisesa. Mangka waspada, kami datang mau kasangka-sangka. Liru waktu datang bangkat. Untung sing saha nu nyaring terus. Turge saget lengkep dangdanan. Mual kabaredeg. Kudu indit di tataranjang. Jadi tempelan batu. Roh-roh najis tea ngeri raja-raja kahiji tempat anu ngarana dina basa Ibrani Armagedon. Malaikat anu katujuh eusi pinggana ditamplokeun ka awang-awang. Tina singgasana nu aya di bait suci aya nu ngagentra handaruan. Geus laksana. Der kilat pating burinyai. Guludug pating gulubur. Jeung aya lini anu teu kira-kira gedena. Di sabrang manusa dijadikeun can aya lini anu sakitu gedena. Pang hebat-hebatna lini. Nagara gede tea nepi ka beulah tilu. Kabeh kota-kota anu teu baroga Allah ancur lebur. Nagara babur raya teh geus leungit tina emutan Allah. Nyaharita kumantena digelegdeg ku anggur babenduna anu dibahekeun tina lumur wawalesna. Pulo-pulo
Leungit musna, gunung-gunung kabeh sirna. Breg hujan es, anu beratna tiap-tiap pecelak 40 kiloan. Ngeburubut di langit, ninggangan ka manusia. Hujan es anu pohara ngabalai genana. Nepi ka jelma-jelma teh nyarumpahan ka Allah.